Asep Mubarak saya persilahkan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah ya la ilaha illallah. Allah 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 ya Allah. Allah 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 ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah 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 ya Allah. Allah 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 ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Al-qail fi kitabihil aziz wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Akhina fillah, pengatur waktu, penata acara nuku simkuring defi hormat. Mobil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1441 Hijriah, keluarga besar warga masyarakat Citariti, keluarga besar masyarakat Desa Pasir Ipis. Sababiyah haya pengorbanan para panitia, baik nu korban ku harta, tenaga, pikiran. Hakikat izin Allah, ya acara bisa terlaksana pamudah-mudahan segala rupi pengorbanan orang sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Rizkina, usahana, ekonomina, pertanianana, nelayanna sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusami nampa hadir di haflah mubarakah anu teu tiasa disebatkeun nami-namina kumargi ngamuliakeun tur ngagungkeun kana ilmu-ilmu aranjeunanana. Pamudah-mudahan aranjeunanana sing dijadikeun ulama-ulama anu saleh, sing diparanjangkeun yuswana, disehatkeun zahir batinna, diberkahkeun ilmuna, digarampilkeun milik rizkina. Oke, mudah-mudahan dipaparinan turunan saroleh solehah anu bisa neruskeun perjuangan-perjuangan anak. Oke, wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri di tingkat 3 kecamatan Surade,
oge di tingkat desa Kersana Palurah Pasir Ipis beserta jajaranana nu sami kusum kuring dihormat. Oge guru urang sadana sebagai ketua MUI Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Surade anu sami kalintang kusum kuring dihormat. Doakeun para pemimpin urang sing amanah, para pemimpin urang sing saroleh. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Bil khusus grup hadrah nu paling unik sabab sim kuring kakarak nyaksian. Kuring ge boga grup hadrah. Tapi ternyata ia lebih unik. Ia kudu buru-buru asup kana TV ya. Sabab kabeh eleh ku ieu. Reuas aing tadi neuleuna. Pengen aing tadi rek nginum galon eueuh dibawa ka dieu galon aku. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Hebat. Coba-coba penting teuing ge heula. Aing ceramah encan ieu. Bahkan aku kudu bijaksana ngondang mau balik nu jauh kudu nyaho perjalananana. Aing ceramah sakedeung disarekan ku panitia. Penting teuing aing balikna jauh. Ai orang dia mah deket 15 ngendong aing panggung isukan saya ditinggalkeun. Ya bade nangis bae aku aing deh. Makanya kudu bijaksana. Yuk supaya kuring kabagian ceramah gitu. Ya. Bu, penting tinggi sing hodot sing karales nungtut hiji-hiji. Alas nu balik teh heula tah. Salakina kawin deui isukan. Alhamdulillah, alhamdulillah zum kuring kaget tadi ningali dikira alatna nu biasa normal bae hadroh, ternyata kayu rekal Quran dibawa. Para ge ngalogat kita beta ieu kreatif santri subhanallah. Ya iya, anu luar biasa teh nu kieu. Anu biasa mah alat biasa, geus biasa. Tapi luar biasa, tina kayu ditakolan ngaluarkeun suara begitu indah. Subhanallah. Oh, mun salemur jeung yang dibawa unggal peuting lain ceramah. Subhan. Enggak cek sound tadi cek sound. Da aing ngira ceramah na teh. Pan diondang ceramah ge lah. Kasep tenang, sabar, jangan ada kerusuhan cicing. Doakan ya para santri sing diberkahkan, amin. Sing diparanjangkan umurna, sing dihasilkan ilmuna, sing jadi ulama-ulama masa depan, amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipayun pangluhung kalbu ka jembaran mana. Puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun ka Maha Suci, puji nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka Maha Kawasa. Wereng nitis wancir mustari ninggang bangsa nulugi natak diri tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinglar. Jauh-jauh di jugjug anggang di teang ngalet ngangge kaban dalet ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok yang ibu-ibu nu mararontok bedararan oktor mereka anrok. An kuring pesan-pesan ka urang Citariti, ibu-ibu nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamage calana pondok. Bisa gedelenga genok segede batok kana tuur jedelek lo kana cangkeng ngadadak incok. Jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Aya keur kieu marapi, alhamdulillah. Yakin urang Pasir Ipis mah geus biasa nutupan aurat. Ih buktina teu mendera rapih kieu tuh. Hebat. Nyaho aing ada keur ngaji. Biasa we di luar pengajian berang-berang ka warung mah utang somplak sabelah. Leuheung mun herang geuneuk. Leuheung mun mulus hapur parat kabujur. Baru-baru berangsang najis yang najong teu pantes tati nunung he dengekeun ya acih odah ebah epon nyai dengekeun itu si uun melotatan aing tata dia teh acah dengekeun kok aya be acah eta acah di mana-mana aya we sing istiqomah nutupan aurat amin. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di akhlak mubarakah teh sanes keur nyukcuk ilmu pada mungala pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawin keterning ati nu yang karuk dina kalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas. Ngalangkahkeun dua dampal sampean di masing-masing bumina sejak ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh.
Atuh salajana rahmat salam kaulujengan bagi tetap salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'u tabi'in, kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lewat mimbar anu berkah ieu sekaligus sim kuring ngahaturkeun ka urang Pasir Ipis khusus Citariti wilujeng tahun Islam Happy New Year to Hijrah. Menang ngapalkeun tadi aing eta. Selamat tahun baru Hijrah 1441 Hijriah. Di tahun anu kapungker kamari kaliwat ke urang mudah-mudahan eta loba dosa jeung kesalahan urang singa dina pangampuranna Allah. Dina tahun enggal ieu mudah-mudahan urang tetep aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Singkeng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala bisa ningkatkeun kualitas amal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu anu penting ku urang disiarkeun. Sok sanajan memang punten Pak Ketua MUI pun guru abuya punten. Ayeuna keur semarakna Muharraman di mana-mana aya nu nyeletuk masih kene ngaku Islam. Nyeletuk majarkan Muharraman maka diaya-ayakeun pan pencetusan tahun Islam teh di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Rasulullah ge geus wafat, Abu Bakar Siddiq ge geus teu aya. Hayo diaya-ayakeun ayeuna bid'ah eueuh ti nabina. Awas jangan luruskeun akidah urang. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ayeuna loba jurig nyiliwiri setan milu mijah. Mamake pakaian Islam ngaku Islam asup ka lumur-lumur umat Islam. Hati-hati jeroanana rampung akidah. Sok sanajan bari mamawa gambar ahli sunnah wal jamaah, saya ge ahli sunnah wal jamaah, hati-hati jerona ahli salah wal gagabah. Benar tak? Mantak tuturkan ulama-ulama urang nu aya di urang di dia, benar? Benar tak? Nu jelas sanadna, nu jelas masantrenna. Mantak aya ngaguru teh ka jalma nu boga guru. Loba jalma guguru tapi teu boga guru. Di mana? Dina internet. Masantrenna di pasantren al interneti. Nu ngajarna dua kiai al YouTube jeung kiai al Google. Lain ulah neangan ilmu karena internet lain. Tetap urang boga pun panduan guru urang. Di mana menang makalah ilmu tina internet asongkeun heula ka guru. Leres teh Kang abdi kengeng ilmu ieu ye soheh teh keteranganana lamun cek guru bagus soheh akang ge ngamalkeun. Der amalkeun berarti aya nu mempertanggungjawabkeun. Leres teh. Leres teh. Sing jaga sing kuat ya akidah Ahlussunnah wal Jamaah na urang sadana amin. Ya Allah ya Rabbal. Di Karawang jelema ngaco. Peda keur semarak sabulan atuh Muharraman mah gebiar terus. Bener teu? Salila can beak Muharraman mah terus gebiar Muharraman aya keneh. Alhamdulillah. Nyebutkeun ngomong eueuh ti dituna. Kaji rek ka mana? Muharraman. Eueuh ti dituna kaji. Kesel aing kadu kitu. Sampeurkeun da jelema ngomongna sia bieu nya Muharraman eueuh teu ditu na Kang Haji syair hati ditu pan ngahulang deui kitu kan eta maksudna naon Kang Haji sia maksudna naon tadi nya Muharraman eueuh teu ditu na Kang Haji heuh aing nanya syair hati ditu panggih jeung sia di ditu mawa naon sia ti ditu iraha sia rek ditu deui mungkin lieur eta jelema digitukeun kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu aing terus sabkan kitu makana urang dia ulah meuni kitu nah naon teh kada eueuh ti dituna atuh sia iraha ka ditu aya ramean kieu na mah anyar perayaanna mah anyar terus di zaman Nabi can aya ada pencetusan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Sejarah Umar bin Khattab jadi khalifah, penyebaran Islam semakin menyebar kemana-mana, ke luar negeri, ke luar negara, sehingga loba negara-negara batur hayang silaturahmi, hayang berhubungan dengan Umar bin Khattab, ngirim surat. Kepala-kepala negara-negara tetangga ngirim surat ke Umar bin Khattab, hayang berhubungan politik. Sabab terkenal Umar bin Khattab adil. Umar bin Khattab tenyian balasan surat. Nah sababna isin can boga identitas tahun.
Sementara surat di kepala negara-negara sahabat malah ke identitas tahun. Ayo make tahun miladi, tahun Qibti, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung rek ngabalesan surat can boga identitas tahun. Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah usul, ya Amirul Mukminin Umar bin Khattab atuh urang ge kedah gaduh tahun. Cek Umar bin Khattab di mana ngitungna tahun urang kuring keur mikirkeun. Cek Umar bin Khattab ayeuna mah musyawarahkeun heula, panggil sadayana sahabat, dipanggil aya nu usul keur musyawarah geus we etang tina maulid nabi, tina kelahiran nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat, teu ditarima. Aya dina usul geus hitung we tina wafat nabi, teu ditarima. Aya dina usul geus hitung tina Isra Mi'raj nabi, teu ditarima. Akhirna Ali bin Abi Thalib boga usulan geus teu kudu riweuh hitung tina hijrah nabi. Sahabat kaget, nama ketina hijrah Ali, sabab hijrah nabi di Mekah ke Madinah itulah awal momentum paling penting pikeun nyebarkeun Islam ke seluruh dunia. Ya hikmahna hijrah teh Islam nyampe ke lemur urang. Lamun teh aya hijrah Islam ngulibak di Mekah bae. Makana salah kaprah lamun aya jelema anu aju benci ka Islam majarkeun Nabi Muhammad hijrah ninggalkeun Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal. Maaf, hijrah Rasulullah di Mekah ke Madinah lain Rasul sieun ku Abu Jahal, tapi strategi nu geus diatur ku Allah pikeun ngembangkeun sayap perjuangan Rasulullah. Sabab hikmah hijrah Madinah mampu dibangun, Rasul mampu memupuk silaturahmi yang kuat, pasukan Islam semakin banyak. Hikmah pertama, Mekah bisa ditaklukkeun ku Rasulullah. Hikmah yang utama lagi dari hijrah, Islam nyempi takadi ka surade nepi. Lamun daya jasa hijrah Nabi, urang moal nyaho wudu, moal nyaho Islam, moal nyaho sujud, moal nyaho ruku sababiahna leres teu? Berarti urang nyaho Islam, nyaho iman teh geuning aya jasa perjuangan Kangjeng. Atuh wajar umat Islam satahun sakali mengenang hijrahna Nabi, Muharraman, Muludan, Rajaban, sabab nu diperingati hiji-hijina jalma anu paling gede jasana ka umat Islam. Ulah pinter ngadaharan jasa batur wae atuh. Sekali-kali sing bisa nyieun jasa ka batur. Betul? Orang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Bener tak? Jelema nu hade teh jelema nu sok resep nyieun jasa ka batur, lain resep ngadaharan jasa batur wae. Makana urang dieu ge keur nyieun jasa, harta dikorbankeun, tenaga dikorbankeun, mengenang hijrahnya Nabi supaya jadi jasa amal soleh payunan Rasulullah di yaumil mahsyar bakal ditukerkeun jeung syafaatna. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal alamin. Diajar nyieun jasa urang dia hayang jadi amal soleh sampeureun di poe kiamat. Leres? Leres? Anjak goreng lamun can beuki cicing bae, tolong mampu saling menghargai perbedaan. Silakan Anda beda tapi tolong menghargai, kedepankan ukhuwah Islamiyah. Lamun Islam jeung Islam di Indonesia nu mayoritas jumlah terbanyak di dunia adalah di Indonesia, geus mampu ngaharepkeun silaturahmi ngahiji, yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin ya Allah ya Rabbal. Ngan di urang na gampang dicobak cabik, bahkan gampang diacak-acak. Beda kaos ustad jeung ustad teu patahnya. Bener teu? Pemilihanna geus ngebegegna masih keneh. Panu bingung jamaah nu bingung. Jeung jamaah aing kudu milu ka mana aing. Ngaji ka ustad itu nu ieu molototan. Ngaji ka nu ieu nu itu ngabegeg. Cek jamaah isukan mah eureun bae lah. Tungtuna ustad bagian ngaji ngahuleng di majelis keur mamatahan karpet. Geus jamaahna eueuh. Bener teu? Bener teu? Jalin silaturahmi yang kuat. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Betul? Betul enggak? Ya teh kahayang Yahudi, ya teh Yahudi dunia gitu. Ngajakan perang ke umat Islam Indonesia secara fisik tewaranian Yahudi dunia, Amerika tewanian. Naon sababna? Nyaho sejarah perjuangan umat Islam Indonesia 350 tahun ku Belanda, 3 tahun setengah ku Jepang, encan Inggris, Portugis pernah datang mampu diusir ku umat Islam. Betul? Saha nu ngusir? Ulama, kiai, santri.
Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar tibang bambu runcing, bandring, belati, pedang, tapi bisa ngusir senjata canggih Belanda. Betul? Makanya santri kudu bangga istiqomah di pesantren. Sok sanajan ayeuna diledek, dihina jadi santri, dipandang sebelah mata, yakin lamun ente santri istiqomah ti ayeuna dina hiji waktu Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sing istiqomah santri. Ayeuna urang dihina diledek jadi santri lamun istiqomah yakin engke urang dibutuhkeun. Saksian ge. Tinggal jelema bararodo di Indonesia. Mulai sadar jelema bodoh tidak kabodohan anak. Hayang salat teh nyoh ilmuna, hayang wudu teh nyoh ilmuna, hayang maca Quran teh nyoh ilmuna. Datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai sepuh geus dararaya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh? Pasti ka santri nu ayeuna nungke bakal jadi ulama. Syubbanul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Siap santri? Kemana? Balik wae siapa? Mending jadi kiai santri. Eueuh nu moneter kiai mah. Sabab moneter teu wauheun ka kiai. Petani hayang boga beas ti mimiti plak pare nepi ka panen sabaraha bulan petani? 3 bulan karak boga beas. Mending jadi kiai mah teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Ya iyalah, tiap kuring balik ceramah eta panitia nu ngarti sok mahanan beas 2 jam jadi beas. Yes, biasana dina berkat sok aya ieu mah biasana. Ai di dieu teu biasa mah atunya biasakeun. Cicing RW cicing. RW geus luak liuk wae. Cicing sikat ku aing RW. Tanya ke petani, lamun hayang boga cau asak ti mimiti melak nepi ka asak sabaraha bulan? 1 tahun karak cau asak, mending jadi kiai teu kudu 1 tahun, 2 jam cau asak. Aing tiap balik ngaji eta berkat kardus aya cau. Biasana mun di dieu teu biasa biasakeun atuh. Ih kudu dielingan wae. Ya cicing nunung cicing sia. Sing ngarasil ilmu santri euy. Kudu bangga jadi santri insya. Makanya ibu bapak boga anak masantren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Yakin teh? Ibu bapak sakaratul maut diantarkan ku anak nu masantren, insyaallah menghadap Allah diantarkan ku ayat Quran. Ibu bapak sakaratul maut engkak-engkakan bapana, anak boga 3 lalaki kabeh, nu bungsu balik di pesantren di bejaan ku dulurna bapana sakarat, eta anak nu bungsu terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak nu kadua di pesantren terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallah alladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anu cikal ti pesantren terus wudu diuk gigireun siraheun bapana nu keur sakarat, diangkat sirah bapana, dilahun ku anakna, ditalkinan ku anakna. Pak sing kuat iman Pak, tuturkeun kalimat nu dibaca ku abdi, la ilaha illallah. Bapana miluan ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Les bapana maut nikmat ninggalkeun dunia yang hareup Allah diantar ku kalimat dzikir anu bijil tina letah anak-anakna. Hayang teu kitu geus bisa ngaji can anak sia, eta masalahna. Hayang-hayang aya anakna teh di pasantrenkeun sarua jeung melak lamun dina sugan. Keran bi melak lamun dina naon dina sugan, buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun
hasilnya aja barangkali. Tapi cilaka, rugi ibu bapak sakarat yang hadap ke Allah diantarkan ke budak-budak anu toleh. Lawan kata soleh adalah toleh, tok naon bangkar warah. Bapakna sakarat, anakna nu bungsu kokoloyongan geus ngoplos kerating deng dicampur ku soptek. Bapakna sakarat malah kokoloyongan, babe action wae lah. Action, bapakna sakarat action. Datang anak nu kadua awewe ngadon ngaganengkeun mewek ngagugulung bapak sakarat. Wah, ampura nyai lawan dosa. Satu panyebut. Bapakna mingkin lieur keur sakarat ditanya nyebut naon goblok. Pira aku nyebut, but. Datang anak nu cikal mingkin edan ngaguanengkeun mewek ngagugulung bapana. Ampura can bisa nyenangkeun bapak. Satu panglo tong loba pikiran, bebaskan bapak, bebaskan kan bae sawah mah gua kebon imah toko mobil kabeh gua. Bapana teu jadi pae. Bapana ngadadak cager keur sakarat gorejat bari nulak cangkeng tolol sia. Aing can pae geus ngarampok. Rugi boga anak bener kitu, naudzubillah min dzalik, subhanallah min dzalik. Doakan ya anak orang sing ngarasil ilmu nu manfaat, sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat, amin ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Jadi usulan Sayyidina Ali bahwa hitungan tahun Islam diambil tina hijrah, sabab hijrah cikal bakal penyebaran Islam secara sukses dan sampailah ke seluruh pelosok dunia. Alhamdulillah. Iya ya nu kudu digebiarkeun teh ulah tahun baru kafir wae. Ieu mah Masehi dirame-rame Desember ka Januari, amit. Tapi kan ini nama lirik tarompet. Alasan jangan incuna pukul ini nyupan tarompet itu. Bener belaan anu meuli tarompet yang Masehian mah harga 20.000 30.000 dibeli tarompet. Giliran pemuda remaja masjid arek muharaman membawa proposal mintaan dana ke masyarakat, aya nu benci ka panitia bahkan anu ngageblugeun pantok. Licik sia jadi umat Islam. Jang agama sorangan koret sia. Benar? Aya nu kitu di Karawang mah. Di dia. Sia suudon sia. Aya eueuh nyabunya. Eueuh nu ngaku. Nempo panitia mau proposal teh geus curiga. Nitah ka anakna tutupkeun pantok. Naon mah itu panitia muharaman eta tici taritih eta teh. Cicing dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik. Geus mah pelit ngebohong dobel dosana ka awewe tah. Anakna jadi satpam hareupeun pantok kieu. Panitia datang. Assalamualaikum, Jang, mak aya. Nya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budakna ngaguak, cek mak ge can balik. Cek emak. Panitia ngahuleung cek emak. Iraha Jang, bieu. Berarti emak aya di dapur. Subhanallah. Jika ai teu boga mah teu boga we, atuh mere-mere cai ka panitia. Panitia hampura ieu teh salaki ece teh can balik di Jakarta, ece keur teh nyakal duit, ari nyumbang mah hayang kana muharaman teh jang santunan yatim komo. Ngan ieu ece keur teh nyakal duit, ai cai-cai mah aya. Kopi ngopi heula nya, bisi hararaus ngopi heula. Engke lamun salaki ece balik insyaallah disusulkeun ece ge hayang boga ganjaran. Hebat ibu-ibu teh. Ka panitia ngeunah, bener teh? Ieu mah goblok pantok.
Sekalina kanyahoan ku panitia kunaon ceuk pusing na panitia bulak-balik wae ceuk panitia oh ari ceuk ieu mah ari bade nyumbang mangga henteu teu sawiyo ceuk doana we areklah nyumbang bisa diomongkeun ke tah tulis tah umumkeun jumaah tah 5.000 hayang diumumkeun jumaah oh cekek nu kitu mah tapi di dia mah kompak alhamdulillah iya nu kudu diramekeun ya syiarna ngagungkeun agama Allah berarti cirina orang Citariti orang desa Pasir Ipis ieu teh tararakuana hebat ya pan cirina jalema nu takwa bijil tina hatena rasa takwa anu hebat manehna resep ngagungkeun syiar agama Allah alhamdulillah mulai tahun baru kafir wae tetangga kuring ti lohor ke geus kana mobil sakeluarga cer kamaran Monas aya naon tahun baruan tahun baru ini mari lu ka Monas da panggungna gede Monas menjelang tahun baru Masehi Desember ka Januari ini mari lu marawat tarompet hayang teu melak nanti corona dok pusing nepi asar di Monas eta keluarga Masya Allah keluarga Cikampek aya ngabring tetangga ditanya teh rame ojo rame budak ngora wungkul musik geus ager-ageran ti lohor keneh di Monas panggungna gede encan di Ancol gede panggungna Monas cing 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 edan hajar ku Ancol tahun baruan rame artis akademi Dararatang dua poe aing ngapalkeun eta bisi teu ngeunaheun ke tukanana jelema mungkin penuh di Monas di Ancol rek tahun baruan dar maghrib Ancol jarak rada deket ka Istiqlal umat Islam ngagero titah sararujun ka Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Istiqlal teu dihargaan jelema adzan rek salat maghrib di Monas cing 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 Astagfirullahaladzim benar tak? Beres maghrib di Istiqlal aya nu keur tadarus Bismillahirrahmanirrahim Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir malam tahun baru Masehi kamari mapan malam Jumaah anu tadarus nurut takwa di Ancol la ilaha illallah panggung teu dihargaan cik di maghrib ka Isya mah eureun heula atuh hargaan jelema nu keur ibadah bener teu mungkin penting mungkin pinuh Ancol jeung Monas tahun baruan menjelang jam 12 tengah malam mulai ngararitung mundur 10 detik 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 guandeng tengah peuting wah edan kok mau di Monas kakinya di atas sing jarungkel jelema edan goblok pusing beres pesta pora hura-hura mabok merajalela maksiat merajalela esuk-esuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir Gubernur Molohok ini kiriman dari Bogor nyalahkan orang Bogor coba lamun orang Bogor ngajawab sorry aing teu ngirim cai sadar di mana datang musibah datang bencana ulah nyalahkan batur introspeksi diri
Siapa tahu bencana datang karena perilaku kita yang ngundang. Karena ketika datang teguran, satu makan nangka, semua kena getahnya. Betul? Salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngelawan. Masing-masing kiai. Ngunah eta ngomong. Masing-masing cenah. Calamun kiai nasarwana, cek kiai alus, mending masing-masing. Sia capai mandi sia sorangan. Aya nu paeh mah kiai digugusur. Kunaon aja salaki maot kiai. Terus ai masyarakat tos kumpul ngan eueuh nu bisa ngamandian nungguan kiai. Cek kiai aja bejakeun ka salaki aja nu geus maot masing-masing. Kiai na dendam. Oh sia lamun eueuh nu nguruskeun eueuh nu ngamandian teu bisa ngamandian teu aku mayit dilelep-lelep ka kula. Leuheung lamun anakna si mayit beunghar. Anakna kreatif cek anakna geus eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taekeun kana mobil bawa ka mana steam. Mayit di steam. Gila seuseuh sakalian. Ulah make anu kula. Make kanebo. Ame tereh garing terus make kit ame herang banget mayit. Ulah dikubur bawa ka showroom. Siap kredit mayit gitu. Astagfirullahaladzim. Ngomong sia teu butuh ku kiai ngalawan masing-masing ditinggalkan mah ku kiai kelabakan. Benar tak? Benar tak? Masing-masing kiai ngeunah wae sia masing-masing. Nu doraka mah kuring ieu kiai teu ngarugikeun batur ieu. Ceuk sa teu ngarugikeun batur. Datang mah teguran ti Allah kabeh kabagian rugi. Wah tsunami musyawarah eueuh. Sugan cek tsunami belok-belok imah kiai liwat. Teu bisa imah kiai ge beunang kakeum. Kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor ke samping ka bawah tsunami ti heula. Untung kolor page. Coba lamun kolorna eta kiai morosot ka bawah tsunami. Eta rek kibeur ka mana manuk? Jaba manuk kiai mah mahal. Hese neangan kurungna. Yeuh. Cicing nini kos nu ngartis ya. Geus penting ge mah ulah ngaji lah nyengir we aing lah. Geus penting ge bari tiris diajak serius kana panon lompatna kieu. Piraku aing jauh-jauh mamatahan nu sare. Lu teu betah serius teuing pan ngaleos nungtut. Ka mana ece? Ki heula. Eueuh teu balik deui. Leg-leg jurig di WC. Iya resikona geus penting teuing teh. Kudu dihudangkeun wae. Bo, loba musibah di mana-mana gara-gara perilaku urang-urang keneh. Teu ujug-ujug musibah datang lamun eueuh nu ngondang. Lamun eueuh nu nu ngebeladageun gunung meletus Allah dengan kekuasaannya. Nu namplokeun cai laut di tengah ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Can pernah aya berita sugan gunung meletus gara-gara dikompak ku insinyur. Di gunung meletus paeh insinyurna direwek monyet. Can pernah ya tsunami terjadi sugan gara-gara profesor di tengah laut kokobok. Ayo tsunami paeh profesorna dileg-leg teri. Anu nyieun kabeh Gusti Allah maaf ngan eta kajadian aya nu ngondang. Contoh logika na kieu budak leutik ceurik yang hareup ka bapana. Cek bapana kunaon jang ceurik dicabok Pak ku saha ku si AA ku lanceukna. Cek bapana nah lanceuk maneh make nyabok. HP si AA dicekel ku ujang ngerag-rag kana batu beulah. Wajar nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu nyieun kajadian ieu alam tsunami, gunung meletus, gempa, longsor Allah dengan kekuasaannya, tapi yang ngundang adalah perilaku manusia anu geus doraka ka Allah, geus sombong ka Allah. Bener? Di mana datang teguran kabeh kabagian. Leres? Untung teu sekaligus ku Allah dihancurkeun di Indonesia. Lain teu mampuheun, Allah mampuheun. Ngelegitkan Indonesia sekaligus menghilangkan Indonesia sekaligus Allah mampu. Kalau lihat peta Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan
ditamplokeun cai laut rep leungit Indonesia kabeh bisaeun Allah ngayakeun. Tapi kunaon dituntut tsunami pojok belah ditu heula, pojok belah ditu gunung belah ditu heula sing meledak dituntut teh sakaligus sabab masih kena aya benteng. Saha bentengna tuh masih kena aya bapak-bapak daek betah diuk di masjid ti maghrib nepi ka isya zikir ka Allah. Tuh masih kena aya kiai membawa kitab mapai majelis taklim ngajar umat Islam supaya bener ibadah. Tuh masih kena jelema beunghar daek nyantuni yatim ka fakir miskin berehan. Tuh masih kena aya santri anu betah diuk di tempat ibadah di pasantren lamun eueuh nu kararitu. Lamun geus eueuh nu kararitu leungit Indonesia euy. Allah bisaeun ngayakeun. Leres? Leres. Makana kudu syukuran kana sok ibadah teh. Seolah-olah urang numpang hirup kanu ibadah ieu teh. Mun geus eueuh nu ibadah masyaallah hancur. Makana sing diraksa ieu sing jadi benteng ieu gebyar model kieu jadi benteng. Khusus surade sing dijauhkeun tina balahi. Amin. Khusus nu halaladir sing salamat fid dunya wal akhirah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Saha nu ngondang ieu musibah? Saha? Perilaku manusia. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Irama. Fans beratna datang silaturahmi ka Mang Haji Roma. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saminggu aing latihan eta cicing. Gimana Bang Haji sehat? Alhamdulillah. Ngeunah malam geus ngomong eta. Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Kuring ge sok lalajo baheula keur ngora, lalajo aing baheula. Di lemur masuk layar tancap baheula. Ai film teu jauh. Teu jauh ti bere Prima, si Dawano baheula. Jeung Roma Irama. Lamun geus datang film Oma Satria bergitar, wis naik kuda Oma, muncul musikna, jeng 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 jeng. Eta musik Oma eta, jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Bijil kuda terutak terutak terus Oma naik kuda mau gitar terutak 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 soalnya naon eta aing ini tega saya nyebut kuda kai kakarak aing ceramah jamaah nu wani nyebut kuda kai kaciri dendamna ka aing awewe ya. Ya, penting kuring ngaji di Balaraja Tangerang nyaritakeun nu bieu. Sora naon eta ibu-ibu? Sora Aja Sepu Barok niru sora kuda. Ngeunah ngajawabna. Ari bieu sora naon? Kuda. Pelece. Disebut kuda. Lumpat Oma terutak ditembak Oma ku musuhna kena ping-pingna getihan diusap Oma. Astagfirullahaladzim. Kalian pasti akan merasakan akibat dari perbuatan kalian nanti karena Allah maha segala-galanya. Assalamualaikum. Oma mah jeung penjahat ge assalamualaikum wae. Lumpat deh Oma anak kuda terutak. Saya nyebut kuda deh ya. Eta ibu-ibu hareupeun teh make tiung biru tah hideung teh. Geus calangka menyebut kuda. Nah salakina aya di tah salakina make jas. Si Aleha eta. Yaho aing ngaranna. Itu si Apip. Alhamdulillah kuring sakelas. Ke di PGA Cibadak baheula tah. Si Aleha teh eta teh. Sakelas. Bobogohan ge di PGA baheula teh jeung si Apip teh. Jadi aing lu ngantur na baheula ya sweet of memory mengenang masa lalu ketika di udah-udah beurit harita
mau jebut kuda saya aleh dendam main nama tiba heula oma lompat deui oh oma tadi aya awewe nyebrang cek oma kau kah itu Rika Mumun oh Mumun dikira kau Rika terima kasih Mumun assalamualaikum assalamualaikum wae oma Bang Haji musibah loba di Indonesia gara-gara saha dijawab ku Bang Haji oma itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya loba jelema geus poho ka Gusti Allah itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa betul berbagai macam cara dihalalkan demi kekuasaan betul di zaman sekarang eta ciri oma eta oma lamun nyanyi tungtuna muriang enggak begitu aja banyak orang Islam yang tak sembahyang betul untuk tahlilan ngaharamkeun muludan ngaharamkeun rajaban berjamaah oge ngan kurduaan lamun geus nginjem duit oh mun jadikan dijadinya eta lagu ka tukang kredit atawa karentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram oh sia anu langganan Bang Emok ya aya di dieu cicing langganan oge sia saha nu wandang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti Allah ngangkat barbel besi 50 kilo diangkat ku leungeunna asapang jagona ngangkat beas 2 karung dipanggul ku pundukna asapang kuatna tapi loba jelema ayeuna geus teu kuateun ngangkatkeun leungeun teu kudu mah besi 50 kilo beas 2 karung teu kudu ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuateun terus ngondang musibah datang mah musibah kabeh kabagian ayo hijrah ulangan sakada diperingati hijriah ai perilaku urang teh hijrah geura sujud geus dengdek ya dunia lamun aya keterangan cenah pernah anu nyebutkeun bahwa umur dunia ti hijrah adalah 1500 tahun ti hijrah tereh kana deuketna kiamat ayeuna dihitung tina hijrah 1440 hiji tahun berarti ka 1500 sabaraha deui 48 tahun deui kerawin saya bro bisi apkir manten daripada di kilo santri tetap fokus ngaji awas ya kawin ngaji can beres santri ayeuna tuh dah kalamu gobar mubtada ngaji can timu geus nyangan randa ngaji heula insyaallah ulah ka mikirkeun bikang ilmu geus karai awewe bakal ngudag-ngudag da boga hutang sia loba jelema geus poho ka Gusti Allah diadanan noyod bae adaan maghrib eta salakina mentok gadeupeun TV we ku pamaji geus dibejaan le berita we berita rame ka geus adan maghrib ngadenge engker ke adan yang mendekati ka masjid di Bang ngajol tapi teu ngajol-ngajol saya eta mah der komat Kang eta geus komat lah paling ge tiluan tenang bae atuh jeung manehna jadi opatan eta Kang eta geus amin di masjid karek amin ka hiji rajin ngitung amin saya eta mah tempoe bubar Kang geus bubar di masjid itu tenang teu magrib ayeuna isukan panggih deui sok tahu rasan umurna rek nepi ka poe hareup padahal Ajrail datang teu bebeja heula leres di adanan komo subuh mungkin merungkut bae
teh nu adana teh nyetrum sugan beda hawa adan di urang jeung hawa adan di Mekah. Ya Allah ya Rabbana, adzan di Masjidil Haram rasaan kasedot jamaah kabeh lalumpatan ke jero masjid sin tinggalin berjamaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Kalau wong adan di hotel, di maktab, di swalayan, di pertokoan kabeh toko narutup ngadenge adan nu balanja diusiran. Haram haji haram haram tutup. Aya teu diurang ngadenge adan lohor warung nutup. Kok mau loba nu balanja doh kalaki adan hayo we licik bener teh. Makanya ya pemuda nu bangkit santri bangkit jadi penerus nu adan teh budak ngora lain ulah ku aki-aki lain. Aki-aki teh pangaruh aya huntu geus beak teh kana mahraj leungit lagu qiraat leungit maksakeun adan subuh balelol siga nu nyeri huntu. Halo makanya resiko lamun di lemur eueuh pasantren eueuh santri maaf asa pareum syiarna ibadah. Makanya di lemur teh kudu aya pasantren kudu aya santri ame hirup syiarna ibadah. Sok leueuh santri eueuh budak ngora nu tampil bahaya riweuh unggal subuh asa ngadengekeun festival aki-aki nu ngahudang ke aki-aki tiap lemur belah ditugas kadenge astagfirullah nu malar mungkin mebes we temalan lemur belah ditu eling umat nu areling aki-aki frustasi dawuh nu datang tungtuna aki-aki nage sare di Paimaran hudang-hudang jam 11 berang atuh maeh nage teh salat subuh temalan lebur belah ditu aki-aki deui wae mangga ka para wargi gara gugah sakedap deui subuh mangga gerak kacarai ari tos dicarai marek sarare deui ge hog bae aki-akina pikun atuh batur sarudang tita sarenya sarare deui tungtuna mah di masjid subuh opatan subuh di masjid aki-aki kokol bedung pasaran. Aduh ya Allah ya Rabbana hudang budak korana tampil insya Allah sing saroleh barudak namin ya Allah ya Rabbal sadaya nu ngondang musibah di Indonesia loba pamimpin sarakah naon cenah. Tapi teu kabeh aya nu saroleh nu jalujur ulah dicap goreng kabeh karunya kanu bener teh kadang-kadang memeh naik kana kursi dewan dihanapna ngadeuketan nu malarat nu dipake politik nempo kanu laleutik anggeus cicing di luhur ngedukan duit sidang nu dipake politik nipu kanu laleutik nu nabeuh nu ngampar anu seubeuh gitu. Yo barat Jawa Barat, Jawa Timur nu malarat tetep malarat dilaluhur mungkin makmur bener. Listrik neon tai kuda di kadutan ngerti teh ceu sarua listrik neon tai kuda di kadutan rakyat leutik kelaparan teh naon nu penting beuteung bapak beuteung ibu dilaluhur ngagerendutan. Teu kitu kabeh aya nu jujur nu saroleh nu sok resep ngabelaan rakyatna doakeun sing saroleh amin ya Allah ya Rabbal saha deui nu ngondang musibah di Indonesia loba jelema nu geus ngahina kana amaliyah ubudiyah para ulama saleh. Silakan Anda gak senang tawasul tapi tolong jangan memusyrikkan betul. Silakan Anda gak senang meludan gak senang rajaban tapi tolong jangan dulu mengharamkan betul. Leres teh nu ngaledek jang naon tawasul jang naon ngirim Fatihah kanu geus maot emang kunaon atuh moal kadengin da geus paeh sampeurkeun ku kuring ngomong naon ente pieu nya Kang Haji jang naon urang maca Fatihah jang kanu maot panu maot geus paeh heuh paut nama teh paeh terus apa nu paeh mah geus teu ngadenge maca Fatihah mah kadengin ge moal kudu maot oh kitu atuh Kang Haji logikana we logika naon nu geus paeh mah moal ngadenge Kang Haji nu ngadenge mah nu hirup di mana-mana ge Kang Haji logika atuh Kang Haji
sia make logika aing make iman maksudna kumaha cek logika gitu nunggu pae moal ngadenge sabab nu ngadenge mah nu hirup pungkul tapi lain cek iman kumaha rek teu ngadenge teu kudu nuan pae sabab loba nu hirup geus teu ngadenge ngahulang di kitu oh nya masalah teu ngadenge mah teu kudu nungguan pae loba nu harirup tapi geus teu ngadenge saha Kang Haji aki sia aya keneh aya di goroan malan henteu nah teu kudu pae hirup geus teu ngadenge jadi urusan ngadenge jeung teu ngadenge lain urusan hirup jeung pae tapi urusan Allah anu ngaturna bener Allah nu ngatur akina sorangan hirup kene tapi geus teu ngadenge saliwang bah ka mana gas beureum sabaraha liter genep karung yang mudah-mudahan abah dileg-leg maung amin make amin segala rupa teu nyambung kan jalan kitu kadang-kadang makanya logika we logika ai iman ka mana maneh ai ngomong kembalikan kepada Quran tapi tauhid teu diajarkeun iman teu dipelajari kembalikan kepada Quran pandina Quran anu ngajarkeunana leres tak ya Allah ya Rabbana cek logika ge cenah nu pae mah geus teu ngadenge cek logika setiap nu leumpang teh boga suku nu teu boga suku mah moal leumpang cek akal lain cek iman lamun cek iman masalah leumpang lain masalah teu boga suku lain masalah boga suku tapi urusan Allah buktina aya makhluk Allah eueuh sukuan tapi bisa leumpang naon orai bener akal we akal ai iman ngambang nu kabeulem kusana tutung cek akal bener tapi lain cek iman sok sanajan di belum puluhan poe bulanan lamun cek Allah tetutung salamet saha Nabi Ibrahim makan aya pelajaran cenah di neraka aya tatangkalan hirup pan diprotes ku manehna mah piraku tatangkalan bisa hirup di neraka atuh kabeulem tutung mang urusan tutung lain urusan seuneu tapi urusan Allah ulah tatangkalan di neraka nu diciptaku Allah hamba Allah aya nu cicing di neraka tapi teu kabeulem saha malaikat zabaniyah tukang nyiksa saha nyiksa sia tobat buru-buru sia sok nyepelekeun ka Allah fa'alul lima yurid apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri ngaji mang ngaji sok ke pesantren heula sia mah kaula mah geus ngaledek kadang-kadang hadis karak apal 2 hadis tidak buku terjemah bukuna leungit hadisna milu leungit sia ngaji bakana ngaji untung anak urang di pesantren keneh kayak anak urang nu ngajarawab nang ke amin ya Allah ya Rabban tak sinjara di ulama besar ngan syarat menanang manfaat ilmu kalau itu pesantren jaga akhlak kan jadi guru sakitu adab-adaban kan jadi guru kudu dijaga sampai lo banul pas kendali santri kadang-kadang kasak kakiai sok ngahina ngaledek nyepelekeun ngalecehkeun sakumaha lila na ente pesantren puluhan tahun cicing di pesantren kitab numpuk tilu gudang lamun goreng akhlak kan jadi guru maaf moal manfaat eta ilmu sabab keterangan al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu kunaon santri baheula jadi di ulama besar kunaon santri baheula jadi kiai masyhur sabab santri baheula mampu ngabeuli hate guruna ta'zim hidmah ka guru kiai baheula sawahna lega teh nyaho macul santri unggal isuk mah pacul ama wios ama macalik we di bumi sawah ku abdi diuruskeun santri baheula ajengan baheula kebonna lega teh nyaho melakna naon rek muludan di pesantren aya cau asak cik ajengan jang ieu cau pangirim saha sanes pamasihan ama ti kebon ama geuning asak dipelakan ku abdi kanggo muludan nuhun jang sing manfaat maneh ilmu kabeuli hate guru ku akhlak santri ulama baheula gede kulahna loba teh nyahoeun aya lauk beak wae da serona dikobong kira ada curiga ya mantan-mantan sero di dia ya ina panggung aya mantan sero aing
tapi ridho we guru ridho naon sababna ketika eta guru butuh tenaga santri baheula mah teu hese sabab loba santri nawarkeun diri hareupeun guru hayang dititah ajengan calik payunan bumina pura-pura ngaliwat ti kajauhan hayang katingali ku ajengan hayang digero jang ka dieu mohon ama henteu kerari we henteu ama pang ningalikeun di dapur benahannya lamun aya kumahaneun pangumahankeun pangrapihkeun mohon ama mangga hayang dititah beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil kaluar sing gerebeg aya akang ngayak birat santri teh nu nyelap kana bedug nu asup kana kohkol tapi kaajengan renge urat beheungna aya barudak teh di dinya rek nitah meneh hese siap santri sing menang ilmu ayeuna hayang manfaat keluar pesantren jadi ulama jadi kiai beli hati guru ti ayeuna ku akhlak urang insya Allah awas ya Bu Pak nu ngondang musibah loba jelema ngahina kana amaliyah ubudiyah para ulama-ulama saleh sadei cenah nu ngondang musibah loba umat Islam resep nyarieun masjid tapi mung ngeusian nyin pamewah-mewah pamahal-mahal tecerakan can boga masjid menengan biaya nepi ka jalan-jalan ngagotongan gentong panas teh dirasa lemparkan saja mangatin apansa dilempar hatur nuhun anu parantos ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsep sok aya nu menta jariah di jalan sok aya salah teu salah nu salah umat Islam nu mararampuh napel medkor eta nu salah kuduna mah ngarasa era tanu beunghar di lemur mental jariah masjid di jalan era datang ke jalan hei panitia bubar tong mental jariah di jalan gentong kasisikeun kabel gulungan cek panitia atuh kuring teu mental jariah di jalan ieu masjid di mana biayana kuring nu mereskeun hebat Islam tah jangan masjid tuh sawah kuring nu belah ditu 1 hektar jual yang masjid teu cukup nu deket kantor desa 2 hektar tah ulah eta mah nu batur goblok cek panitia atuh nuhun bade dibereskeun mah abdi moal papanasan di jalan geus tong loba omong gentong kasisikeun kabel mik gulungan itu salon speaker benahan sabaraha biayana sabaraha deui ya kirang langkung 800 jutaan deh geuning loba kene teruskeun heula di jalan astagfirullah baru mah gentong geus dikasisikeun tah jelema kitu mah rejeng asupkeun kana gentong gorolongkeun nepi ka ujung genteng gitu ya Allah ya Rabbana serek majuna Islam lamun kitu carana bener batur manyeun gereja 1 miliar setahun beres umat Islam nyeun musala 4 meter kali 2 meter setahun pondasi teu beres-beres kadang-kadang panitia pembangunan ribut jeung DKM perebut duit jariah mana duit itu lurah nu 2 juta bendara mana bendara kamari dibawa ka bank ditabungkeun di jalan murah leungit teu kapanggih deui duit jariah nepi ka leungit kacau bener nganu jadi anehna deui naon eta jelema daek papanasan menta duit jang masjid tapi masjid gejijieun eta nu menta jariah di jalan eueuh ka masjid aya nu kitu aya di dieu aya nu kitu ih di dieu mah aya wae ya Allah ya Rabbana tadi teh pan di adanan teh murungkut padahal eta keur menta jariahna mah daek papanasan Allahu Akbar Allahu Akbar teu inget mehna keur papanasan menta jariah oh karake adan nepi umur teh kalohor molor deui coba teh hudag teh kudu ngusak deui sakitu teh geus nyatrum eta nu adan tah eta adan make qiraat teh kitu da adan aya senina adan Mekah tanu bieu eta adan itu Cisaat Yasti aya masjid kaum tah Yasti Islamic Center ngeunaheun aya di nu kieu Allahu Akbar Allahu Akbar kaum surade aya di nu kieu
Allahu Akbar Allahu Akbar Citariti pemajikan molototan dan sokadan subuh itu salakina meureunna makana nu ngarora tampil insya Allah sade nu ngondang musibah di Indonesia loba jelema geus resep ngasupkeun barang-barang nu diharamkeun ku Allah riba hasil nipu, hasil masih, hasil maling, hasil korupsi didetetkeun kana beuteng jadi daging, jadi getih maut teh kaburu tobat hati-hati saun Nabi kullu lahmin nabata minal haram pannaru aula bih setiap daging, getih nu dicitak tina kadaharan hasil haram maut teh kaburu tobat maka di akhirat si beutengna diganti ku seuneu narakana Allah naudzubillah min dalik subhanallah sing sarala maturang sadayana amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Jadi asep hijrahna Nabi teh tahun hijrah teh dicetuskeun zaman Khalifah Umar bin Khattab leres. Usulan saha Sayyidina Ali dicanakna tina hijrah Nabi supaya umat Islam mengenang sejarah perjuangan Rasulullah yang begitu hebat, rela mengorbankan segalanya untuk Islam supaya Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia. Ieu jasana Kangjeng Nabi. Alhamdulillah. Cenah tadi Nabi ninggalkan Mekah ke Madinah sieun ku Abu Jahal lain. Ketika Rasulullah menghadapi musuh Allah, justru Rasul paling depan. Bahkan Rasul puluhan kali perang selalu menjadi panglima perangnya. Asyidda'u 'alal kuffar. Rasul banget keras ketika menghadapi musuh Allah, tapi di balik itu ada akhlak mulianya, ruhama'u bainahum. Ketika orang-orang Nasrani Yahudi menjadi tetangga Rasulullah di Madinah, mampu menghargai Rasulullah, Rasul pun menjaga mereka sehingga Yahudi Nasrani yang merasa nyaman, tenang bertetangga jeung Nabi, hiji-hiji nungtut dibimbing hayang maca syahadat. Alhamdulillah. Tapi ketika perang, Rasul gagah panglimanya. Nggak sedikit dahi bercucuran darah, gigi rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang, Rasul selalu paling depan. Inilah jenderal sejati. Subhanallah. Memang ayah dikait-kaitkan memeh Rasul hijrah ayah ancaman ti Abu Jahal, Rasul rek dipenjara, rek diusir, rek dibunuh. Makanya surah Al-A'raf dijelaskan wa idh yamkuru bikal ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin wallahu a'lam bimuradih. Tatkala orang-orang Quraisy Mekah, kafir Quraisy Mekah rek nyieun tipu daya ka Kangjeng Nabi dengan cara memenjarakan, mengusir, membunuh, tapi kabeh tipu daya kafir Quraisy digagalkan ku Allah, justru balik dibalas ku tipu daya Allah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Abu Jahal ngumpulkan pemuda Quraisy Mekah diberi pedang hiji ewang, disayembarakeun sing sanu mampu ngabunuh Nabi Muhammad dina peuting ieu cek Abu Jahal bakal menang hadiah 100 ekor unta. Ngabreng rumah Rasul dikepung peuting-peuting. Di jero imah duaan Kangjeng Nabi jeung Ali karramallahu wajhah. Allah tidak membiarkan Habibnya yang teraniaya. Allah ngutus malaikat Jibril, ya malaikati idhab ila Muhammad. Jibril, samperkeun Habib kaula, Rasul kaula, bimbing keluar. Maka Jibril mayun ka Rasulullah. Cek Rasul, aya parentah naon Jibril? Urang keluar ayeuna wengi dibimbing ku kaula. Kunaon kitu? Pemuda Quraisy Mekah nyanak pedang rek ngabunuh anjeun ayeuna keneh. Kaula jeung Ali Jibril ajakan Ali ulah tinggalkeun bae di dieu. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun sorangan. Cek Rasul, keheul atuh kaula rek bebejak Ali. Mangga Rasul mayun ka Ali. Ali, kaula datangan malaikat Jibril rek keluar. Saha pemuda Quraisy Mekah mau pedang rek ngabunuh kaula. Ngan anjeun moal diajakan keluar. Siap anjeun yang hareupan sorangan di dieu? Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, selamatkan dirimu ya Rasulullah. Kalau seandainya kau teraniaya malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam ya Rasulullah? Jangan khawatirkan Ali. Kalau seandainya Ali mati malam ini, jangan khawatir ya Rasulullah. Nanti di belakangmu akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Inilah hebatnya Sayyidina Ali. Makanya ya ungkapan la fata illa aliyya wala sayfa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Cek Rasul, Ali, sian tempat sare kaula, kamar kaula. Ya, sorban kaula nu hejo, pakai simbut ku anjeun.
Ali masuk ke kamar Rasul memakai sorban Rasul yang warna hijau. Lalu Rasul ke ruangan tamu lagi, Jibril mayunan dirinya, Gusti satu acan muka panto canak tanah sakepulan panangan. Jadi lantai rumah Rasulullah pemimpin besar, lantai rumahnya adalah tanah ngebul, lain marmer, lain keramik, granit. Diambillah tanah satu kepalan tangan, kumakan Jibril, bacakan surah Yasin. Lalu Rasul membacakan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi 'anakihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Sampai kalimat la yubsirun, cek malaikat Jibril, stop Gusti, liren tidinya, lemparkan eta tanah keluar. Dilemparkan lewat erang-erang angin rumah Rasulullah, datang angin, eta tanah keluar nyebar kena kasakabeh pemuda Quraisy Mekah ngadadak kasirep sing galoler jara di patung. Malaikat Jibril, Gusti buka panto, dibuka panto, begitu keluar ngagaloler pemuda Quraisy Mekah jarakal pedang. Jibril, ieu saha? Pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun. Ieu kunaon Jibril? Disirep, cagerkeun deui Jibril karunya, cagerkeun deui. Rasulullah malah karunya. Jelema rek dolim rek ngabunuh teu walakaya, Rasul masih kena karunya, teu aya dendam. Mun si Asep Mubarok moal kitu. Cokelan liu irungna hiji-hiji kawalat ai. Da urang mah sok katerapan penyakit den tong kabatur kadulur sorangan ge sok aya dendam hayas ya, bener teu? Bener teu? Cek salaki nanyai urang rambutan loba di dahar ku urang ge moal buru karenya mending bagikeun sok opat beungkeutna tah gigireun urang imah tetangga bere. Nu mana Kang? Eta gigireun imah dulur urang keneh eta teh ti uwa eta teh ngeunah di manehna teu ngeunah di urang. Maksudna naon nyai? Aya akang teh sadar manehna ge boga naon boga milik tara inget ka urang. Urang kudu bager keheulaanan, sorry Kang, sorry. Aya nu kitu awewe di dieu eta geus aya deui wae ti dieu mimitina. Ati Karawang berarti tetangga aing berada gitu, tetangga. Ya Allah, Rasul tidak ada rasa dendam, malah karunya. Cok lamun urang eta tetangga dolim ka urang, pek eta tetangga nu dolim cilaka, kumaha cek urang? Oh, lebok. Hiji hikmah bawa akhlak nu mulia Rasul, ulah jadi penden, jadilah seorang wa'fu man dzalamak. Maafkan orang yang mendolim kalian, itu harganya mahal di hadapan Allah, timbangannya amal solehnya akan berat nanti. Makanya ngamalkeun ge berat, ngahampura ka jelema nu dolim keheulaan kudu ngahampura ka saeta. Lamun cang nyuksruk ti heula kana lahunan moal pisan ngahampura. Awas tuh. Ulah kitu sateh tati. Ya Allah, saling hampur. Komo jeung nudeuk sadar geura jeung nu deukeut teh kudu leuwih akur. Da aya kabutuh mangadadak lain minta tulung kanu jauh kanu deukeut heula. Bener teu? Jadikeun prinsip ke orang Pasir Ipis, dulur 1000 saeutik teuing, musuh hiji loba teuing. Nikmat lamun hirup kitu. Bener teu? Ece akur salalemur karek kaluar ti imah arek ka pasar, geus nanya hareupeun imah tetangga, ka mana meuni rapi? Ka pasar. Doana salamet ece jalan hati-hatinya keluar tetangga belah ditu ka mana? Ka pasar. Nyampeurkeun heula ada CS. Belah ditu nempuan ka mana meuni rapi? Ka pasar. Sasalaman deui teu karasa eta sasalamannya honyo nepi ka pasar. Geus aja jalan meh nama CS na kabeh. Pan lumayan ongkos ojek salamet ngan cokor bareu. Da leumpang jauh. Coba mending loba dul daripada loba mus. Salalemur akur jalan sempit akan terasa luas, betul? Tapi lamun salalemur ieu musuh urang kabeh, maaf, saluasna jalan moal bisa lempang-lempang acan. Kaditu era, kaditu sieun, kadieu sieun, mending loba dulur, benar?
ayeuna beres muharaman dendam pikeun ganti ku silaturahmi ganti ku sifat da aya pangaabutuh mah ngadadak kanu deukeut menta tul meneh jeung judoh jeung deukeut heula akur insya tatangga bunga milu tatangga sedih milu kudu kitu kun kaliyadain wala takun kal udunain cek Imam Ghazali. Hiduplah kalian seperti kedua tangan, jangan meniru kedua telinga. Bagaimana kedua tangan? Kanan kiri beda profesi. Anu katuhu kanu ngeunah-ngeunah wae. Sate, pais, lobster. Nu katuhu wae sambal lalap, nu katuhu nu kenca mah hayang nyekal ge ulaheun. Seueuh beuteung mules, init ka WC cek nu kenca biye bau aing. Cek nu kenca cebok terus. Bener teh? Tapi teu parasea akur sababna naon? Sabab nu katuhuna teh sombong, nu katuhu sadar cicing dina kamuliaan, sadar moal sukses lamun teu dibantu ku tatangga nu deukeut nu kenca. Makana ketika menang milik gede, init kamol meuli jam tangan pangmahalna dipasangkeun di tukang cebok, di dangdanan tukang cebok. Jadi gagah. Kitu jeung tatangga teh geura berbagi leres teh. Ketika katuhu kamusibahan ateul teu bisa gagaro sorangan, nu kenca hideng teu kudu ditelepon ngagaroan. Coba kitu hirup teh jeung tatangga teh sing era kuleungeun. Beda profesi tapi akur wala takun kal udunain, dan janganlah meniru kedua telinga. Kumaha ceuli katuhu kenca ceuli lamun diukur ti tukang paling sajengkal deukeut, tapi sok sanajan deukeut eta ceuli nu katuhu can pernah amprok sakali-kali acan jeung nu kenca. Nu katuhu hayang panggih jeung nu kenca lewat hareup, nu kenca lumpat ka tukang. Sok aya masyarakat gitu aya panggil di persimpangan jalan gusti kajauhan katempo molototna mengkolna tabibir nyengsol nu belah itu balik sirahna ka dieu nu ti dieu ka dieu ditempo duana geus nyungsep di sawah lebok sia akur kunabi digambarkeun satu tubuh kita itu Islam satu dengan yang lainnya betul sing era ku suku beda profesi awaknya suku jang lempang leungeun jang nyekel panon jang ningali cepil jang nguping letah jang ngasaan lambi jang nyarios hidung jang ngisep udara leres teh beda-beda pagaweanana tapi akur kompak saling merasakan sapapai sama manis ditajong indung suku kana batu nepi ka getihan saha nu pangeulana ieu saha bewer padahal tatangga jauh nu cilaka dihanap bewer nu pangeulana monyong cek leungeun aya naon satewir cek biwir itu tatangga dihanap cilaka tulungan-tulungan leungeun turun nulungan mencetan irung simpati sok sanajan teu babantu oge milu nyengir ngariut mondokan panon simpati milu ceurik ceuli nepi ka beureum-beureum teu kuat nahan ka nyari huntu ge di jero kekereket aduh nu teu disangka bujur dibenerkeun tulang nu bengkok teu kuat nahan ka nyeri meni berat beret brot gogoakan simpati kompak kabeh kompak henteu aya hiji nu mah hiwal cuek teu pipilueun si eta mah ngarengkol we di jero ih amit-amit ih teuing si eta mah teu pipilueun tara jelema teh apatis masa bodohan leungeun mapak pikpak mencetan irung nyengir bibir nepi ka monyong-monyong huntu kakareket ceuli nepi ka beureum-beureum bujur ge parat-parat panon ceurik saya teh mah ngarengkol molor we di jero eta teh cirina jelema licik saya teh mah licik teh kumaha giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea amil kudu diteang penghulu kudu diteang tamun seeta aya minat aya niat saksi kudu aya walina kudu aya bahkan kudu diresmikeun make surat-surat resmi SIM STNK BPKB naon SIM surat izin mondok STNK surat tanda nurunkeun kolor aya komplit di dinya nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok
kunaon teh mimin ngajarit siga nu kapencet. Ya Allah ya Rabbana, makana ya mun hadir pesen ke mah panitia bejaan ini marake pampers. Tanggung jawab sia karpet baru hangsur. Bu, siap kompak siap. Citariti siap membangun silaturahmi. Kudu aya hikmah hijrah. Sesulit apapun masalah yang kita hadapi di desa kita, kalau kita bersatu insya Allah akan ringan menghadapinya, betul? Makanya kudu ngahij. Lamun teu kompak moal bisa terjadi ya acara kieu. Gara-gara kompak alhamdulillah. Jaga mun bisa tingkatkan kualitasna insya Allah. Maka Rasulullah SAW saur malaikat Jibril kagak didamangkeun Gusti, hayang berangkat langkah Rasulullah menuju rumah Abu Bakar Siddiq. Sampai di Abu Bakar Siddiq nyamper ke Abu Bakar Siddiq langsung menuju Jabal Sur. Di Jabal Sur aya guha, asup Rasul jeung Abu Bakar Siddiq di guha. Di dia Allah nyelamatkan Rasulullah dengan cara membalas tipu daya Abu Jahal ku cara tipu daya Allah. Kumaha carana? Allah ngutus laba-laba lancah dararatang nutupan panto guha sur dengan ramat lancah, bahkan manuk japati dararatang nyarieun sayang nutupan panto liang guha sur, sehingga lamun dipandang di luar moal percaya aya jalmi dilebet sabab di pantona geus katutup ku ramat lancah. Ini yang dimaksud wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Ya si pemuda Quraisy Mekah dicalagerkeun di Allah sing grebeg lalumpatan ke jero bumi Rasul aya nu keur ngagoler ditutup ku sorban hijau. Begitu rek dikadek Sayyidina Ali nu bangun ngan pemuda Quraisy Mekah ngarasa lobaan tadi nama sieun jadi masalah ya Ali ngahalangan karena perjuangan urang cek pemuda Quraisy Mekah keroyok bae dikeroyok mengalami satu kekalahan Sayyidina Ali di talian dina hiji tiang di lebet bumi Rasul sabab diudang ku pemuda Quraisy Mekah hadiah 100 ekor unta pikeun ngabunuh Rasulullah. Cik Abu Jahal eueuh deui tempat tupang deukeut na ti dieu jang panyumputan bari poek eta leuweung nyaeta Jabal Sur. Susul ka Jabal Sur, datang ka Jabal Sur tengah peuting eta di bari caang bulan datang aya guha. Cik Abu Jahal pasti nyumput di jero guha, emang aya di lebet kan. Cek pemuda Quraisy Mekah pikir Abu Jahal mun aya Muhammad di jero guha lewat mana liangna katutup ku ramat lancah, lamun aya asup jelema ka dieu atuh ruksak ramat lancah, emang aya jelema bisa ngarapikeun. Cek Abu Jahal oge. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet. Cek Abu Bakar Siddiq Gusti pemuda Quraisy Mekah aya di payuneun lawang gua ya kumaha? Saur Rasulullah liang-liang anu tembus keluar sehingga cahaya bulan nyorot ka jero tutupan ku batu ayeuna keneh bisi nararoong ngararintip sehingga di jero guha jadi caang ditutupan ku Abu Bakar Siddiq eta liang nu tembus dinding guha keluar make batu beres. Abu Bakar beres sadayana tos katutup sok calik deui. Abu Bakar Siddiq calik nyaran deh kana dinding nu hiji guha dinding payunan guha hiji deui ini payun bersih di katingali aya cahaya. Cik Abu Bakar Siddiq teu kudu ditutup ku batu ku dampal sampean ge kadugi ditutup ku dampal seap sampean. Abu Bakar Siddiq ternyata lain liang cahaya bulan tapi panon orai. Begitu diasongkeun geclok hampir ngajerit Abu Bakar Siddiq nahan rasa kanyeri digeger lambeina supaya ulah keluar suara. Rasul kaget naon Abu Bakar Siddiq orai Gusti maco kana dampal sampean diangkat ku Rasulullah tos bengkak kena ku racun orai ku perah orai. Saur Rasulullah angkat dampal sampean anjeun diangkat ku Rasulullah pamacokan orai dina dampal sampean diciduhan ku Kangjeng Rasul cerot diusap langsung merejel perah orai bararijil eleh kuludahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebatna Rasulullah damang deui Abu Bakar Siddiq. Tah tidinya meureunan riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduh tidinya mimitina. Ya iyalah teu sembarangan apa di mana Kang eta mimiti apa ti ditu nah apa sejarahna kudunya Pan sakayanya aya ya naon mang budak teh gering geus 3 poe di rumah sakit ngan teu cager wae akhirna mah dibawa we ka imah mending geus beak 10 juta tibang 3 poe oge kuring teu kuat tanaga biayana aya mah di imah berobat jalan atuh datang ka dieu minta berkah doana we abdi nyanak caina aku ayeuna hoyong dijampe kiai suana diijabah anak abdi cager deui mana mereka di cai mana kade sabudak teh jai khususan wajah syabih Jai bin Pepen Allahumma shfilahu bisyifa
syifa'an ajalan Allah bah pan aing meraktekeun mumun kudu panu keur molor ge puak cek kiai inumkeun ka budak sebagian kompreskeun sebagian insyaallah sing diijabah ku Allah cager di budak amin kiai nuhun kuring rek pamit wae kiai mangga ieu mah ala kadar we kiai kanggo mese rokok ulah kikituan urang teh jeung tatangga lain tadi semah balik kiai asup ka kamar muka amplop 3.500 kiai langsung pingsan ngegelepek cek kiai nyawa cek kiai mah jeung reuhakna pelecehan euy pelit sia mah ka kiai teh ya Allah kapan loba umat Islam pelit ka kiai bener teh anakna ngaji di imah kiai tibang kiai minta utunan jang mayar listrik di majelis taklim 30.000 sabulan susah atuh kira-kira maju pendidikan Islam umat Islam na parolit wae mah jang pendidikan umum dek bro-broan mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar mah kursus bahasa Inggris 200.000 mah bayar mah jeung PKI di majelis taklim 30.000 jang mayar listrik sabulan sakali sedekahna bejakeun ka kiai engke sakalikeun satauneun nepi ka henteuna minta kiai di Karawang bararegang kasedotan ikhlas jaba kiai na ahli hisab tukang ngarokok hayang ngarokok kiai karunya kameuleman curug unggal poe berarti sakti eta kiai tong dilawan eta paralit ya Allah kadang-kadang budakna ngaji ka imah kiai indung bapana mah teu nyaho-nyaho teu bijaksana kolot kitu lamun ibu boga anak ngaji di imah kiai dididik ku kiai dengan keikhlasan kiai budak jadi soleh budak bisa ibadah tapi indung bapana eueuh kalimat ijab qabul serah terima ka kiai nu ngadidik anakna maka di akhirat eta budak soleh nyafaatan guru na nyata kiai indung bapana moal kabagian syafaatna denge sia tati teh udin oding ajum dengekeun teh mentak lamun aya budak ngaji di imah kiai kolotna can pernah serah terima isukan nyabring ka imah kiai demo ka kiai demona naon mau beas 5 karung bisi kiai teh bukan beas rokok samsu 10 dus itu kan kiai ngahuleng naon kang ye penting dicarekan ku si Asep Mubarok dicarekan naon pan anak abdi teh ngaji di kiai geus sabaraha bulan geus satahun Kang di dieu geus satahun alhamdulillah anak akang mah rajin aya di dieu wae balik ngalong-ngalong ge balik isya pangrajina budak teh maca Quran ge pas sehat ti dieu nya kiai atuh heuh nu wajib teh abdi kolotna nu ngadidik ngan abdi rumah sabodo ayeuna budak abdi bisa ibadah bisa ngaji kiai nu ngadidik abdi nu doraka kiai doraka kunaon abdi can pernah ijab qabul ka kiai. Terus pan anak soleh teh bisa nyapaatan indung bapana di akhirat sedangkan abdi can ijab qabul kan geus nyolehkeunana abdi hayang ka bagian syafaat budak nu soleh di akhirat atuh kiai urang ikhlaskeun ayeuna urang ijab qabul abdi nampi kiai tina kabodohan abdi ngan abdi hayang salamet di akhirat disalametkeun ku anak nu soleh nu dididik ku kiai sing ridho diberi amanat ku abdi tarima budak abdi jadi santri pak kiai didik ibadahna urusan biaya abdi nu tanggung jawab. Hebat kalau kita bejana kiai sok karokok ya lamun aya kan ayeuna mah tong riweuh dengan rokok kiai abdi nu ngajamin kiai tong liar ka mana-mana sang hareupan anak abdi di imah kiai didik cenah bisa ibadah urusan rokok abdi nu ngajamin tah 10 dus samsu belum usia unggal poe bejana kiai teu boga beas di mana tuh meulina ada budak santri tara udunan tenang kiai tong liar ka mana-mana nafkah kiai jeung keluarga kuring nu ngajamin beas 5 karung 2 bulanan geura aku beas unggul tak kudu aya lauk kudu dibeli kudu aya duitna kitu kiai atuh heueuh 10 juta sabulanan semangat ka kiaina ai kuotana pul mah ngajarna ge magrib ngeunah kiai lepas suarana alif
salah lemur ngadenge. Oh atuh pangaruh samsu 10 dus beda alep takanana beda buah beas 5 karung pangaruh eta tak 10 juta saminggu santrina bubar tarore kabeh kiaina kenceng teuing tuna kiai ngahuleng santri eueuh isukna kiai muka warung dagang beas dagang rokok eta ngaranna kiai kreatif. Subhanallah. Ayo dukung perjuangan para ulama, para kiai. Samampuna urang sing jadi amal soleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Makasih pemuda Quraisy Mekah geus berpikiran harita di jero eueuh sasaha. Geus tinggalkan. Begitu ditinggalkan eta guha, karake sababaraha lengkah. Aya satu riwayat mengatakan cak-cak disada di jero guha. Cek pemuda Quraisy Mekah, stop. Naon? Cak-cak di jero guha. Maksudna naon? Lamun aya cak-cak di hiji ruangan disada, berarti aya penghuni. Barek saha di jero atupan hese asupna ramat lancah sakitu nutup rapi jang meyakeun kapanasaranan nyokot batu dilempar itu liang gua set kena karena taar Kangjeng Rasulullah SAW sampai keluar darah. Rasul rek ngajerit nahan kanyeri ditahan, Abu Bakar Siddiq rek loncat keluar ngahajar pemuda Quraisy Mekah ditahan ke Rasulullah. Gusti geus keterlaluan keun abdi nu hajar keluar enak cicing. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Makana kitu oge teu nyarahoeun keun cicing. Sabarna Rasulullah. Ceuk pemuda Quraisy Mekah, eueuh sasa damun keuna mah jelema ngagoak pasti. Padahal keuna ka Rasulullah. Geus ditinggalkeun gua sur ceuk Rasul. Kunaon sababna budak pemuda Quraisy Mekah mabet ka jero guha. Aya cak-cak Gusti disada. Mana? Eta dina atap guha. Kumaha Rasulullah? Paehan. Dirinya sunat mehan cak-cak pernah jadi musuh Rasul di Gua Sur. Urang mati kolot baheula pantiap malam Jumat mamawa karet di kamar Umi. Malam Jumat sunat mehan cak-cak. Di mana? Atuh ditu nawe kitu. Si horeng eta malam Jumat ke peuting bakal aya penghuni gitu. Sieun dideuleu ku cak-cak. Sabab cak-cakna balalader baheula. Cak bodas. Ya Allah ya Rabbana. 3 hari 3 malam di Gua Sur disamper ku para sahabat, maka perjalanan hijrah dimulai menuju Madinah Al-Munawwarah. Itulah strategi diatur ku Allah pikeun neruskeun perjuangan Islam nyebarkan ke seluruh dunia. Madinah pertama yang dibangun menjadi sukses di bawah pimpinan Rasulullah, dan Mekah pun mampu ditaklukkan. Alhamdulillah. Hikmah besarna tina hijrah Islam nyampe ke lemur urang. Alhamdulillah. Yuk orang ke hijrah, naon hijrah orang asep hiji minal kasli ila juhdi. Hijrah orang tina kedul jadi rajin. Amin. Anu kedua hijrah orang minat tafarruq ilal ittihad, tina perpecahan menuju persatuan. Amin. Hijrah orang nu katilu minal bakhil ila sahyi, tina pelit jadi berehan. Amin. Nu kaopat hikmah orang hijrah naon urang hijrah minal jahli ilal ilmi, tina bodoh jadi boga ilmu. Mudah-mudahan emang fatna hampura tina segala kekurangan sa perjalanan sim kuring jauh enjing insyaallah di daerah Bogor pengenten Citerep keun bae teu nanyakeun ge. Malam Jumat di malam Sabtu di Citerep, malam Jumat di Citerep, malam Sabtuna langsung ke Bogor, malam Mingguna ka Sagaranten daerah Garduh Sagaranten sabab acara Muharaman keneh sareng Qori Salman Amrullah. Terus malam Senin malam Salasana ka Brunei Darussalam. Lamun aya nu ngondang pancan beres ya ngomong. Lamun eueuh nu ngondang mah sare bae di imah. Atuh jangan enggak ditu eueuh nu wau. Padahal ngahulang di ditu. Ibu-ibu percaya ut. Geus Bu, eta rek kamarana eta. Itah dieu keula. Ais, dieu keula. Butuh teu doa. Atuh eta itu batur rek doa di sangheurepan bujur amit-amit culangung. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad
وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يسر رزقنا وأكثر أموالنا لزاد العبادة ولزيارة إلى مكة والمدينة في كل سنة بقدرتك يا قدير يا عزيز. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Doakan Bu, Pak, para ulama, para kiai surade sing diparanjakan umurnya, khusus para santri-santrina sing disehatkan, diistiqomahkan, sing hasil ilmu nu manfaat. Pemuda-pemuda Citariti anu can gararawe mudah-mudahan sing buru menang pagawe nu berkah nu halal, sing saroleh anu geus gararawe sing leuwih berkah digaweana para pemuda, amin. Doakeun para mubalik surade ge dipanjangkeun umurna. Di dia aya dulur kuring tuh Ki Gatot Gaca, Ki Haji Ali, alhamdulillah mubalik surade ya. Eta di PGA oge sarua adik kelas baheula ngan dina awak lanceuk kelas ya. Kuring adina mena lanceukna. Doakeun sing panjang yuswana, amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.